Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Hatur nuhun Pak Rahmat Taufik Hidayat ti Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge kum mekawadia balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Cipanon Indung, masih yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Gitu kanca. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Sok ah kanca, madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun Cipanon Indung, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugika. Oge aya alusna peuting ieu mah moal babarengan jeung Om Jono. Lantaran manehanna mah isukan ka bagianna. Nya alus we. Lantaran manehanna mah kacidana keur hawakna. Sumuhun sae we mending oge kawenginakeun supados rineh. Hustinya tujuan sapinuhna. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Sanes, dupi Om Jono teh pa subrata teh kitu? Usman nanyakeun hal ihwalna Om Jono. Nya, subrata teh ngaran aslina. Manehna mah beunang disebutkeun jadugna di dieu teh. Pengalaman anak lebih ti urang, tapi nya kitu. Sok hawak pisan. Mana kacida syukurna teu babarengan teh. Pasugandi mere penjelasan. Atuh ayeuna tiasa wangsul heula nya, Pak. Tedi nanyakeun ka Pasugandi. Kieu teh. Sanajan bener waktuna lila keneh. Tapi pikeun ngajaga security nyawayahna bae sarerea tetep we caricing di dieu ulah ka mana-mana sanunya hotel kular supna ka dieu teh ulah-ulah matak nimbulkeun kacurigaan kaharti meureun sarerea Pasugani bari rutret kana opatan kartos Pak opatanana nembalan meh bareng. Syukur atuh. Pek pesing jarong John. Tambah kesel. Aya tuh papan catur. Atuh bisi de gegoleran. Nyatena naon. Da. Lalga iya.
Rek di kamar, rek di bangku, tak halangan. Pekatunya, bapak rek panihula. Pas juga nih bari jungnang tung, saterusna ngaleos keluar. Langsung ke kamar mandi, nu pernah nak gigirin rohangan, nu dipake dapur. Pikeun tadi mah, ngadenge putusan pasugani kitu teh. Lain deui matak bingungna. Mangkaning harita teh kakarage pukul 4 sore. Ari piin diteun engke peuting, kira-kira jam 11:30. Nya sabatae we kesalna. Salila-lila kudu ngadagoan di imah pasugani. Pangpangna mah ngarasa melang kanu jadi pamajikan. Mangkaning tadi teh bebeja moal lila. Da biasana oge, geus dibere instruksi mah, sok terus bae baralik heula. Henteu cara ayeuna, make kudu terus ngadagoan. Bebe lah, bisi jeuk cara turmanan, mar. Kuring marek nis heula ah. Husni nyarita ka Asnan jeung ka Umar. Jung manehna cengkat, saterusna ngoloyong ka palataran gigireun gedong. Lain rek nis-nis teuing, tapi rek ngaheroan Ratnasih. Sugan we aya di dinya keur ngurus pelak kembangna. Ted, rek-rek catur. Asnan nawaran catur ka Teddy. Ah. Pek we ah. Moal kuring mah irada lalandeng nan. Teddy bari ngojengkang ka Radipan, heg ngagelehe. Keur kitu, kotoprak kotoprak. Sada nu leumpang ti tengah imah. Ratnasih rek ngabantuan makoki di dapur. Red ka Teddy nuker ngagelehe. Mayana nyampeurkeun bari pok nyarita. Ah, jadi itu atuh kulemna kan Teddy. Daya kamar nu teu dianggo. Di kamar tamu. Mana gerak kuratna dianteur. Ah, sawios. Da bari ieu neng. Bade ngalaprian nu catur. Teddy mere alesan. Ulah si gating nunolak. Aku bantah atunya. Ratnasih balik deka jero. Delila ngurunyung bari mawa angel. Sababara hiji. Sok dikatedikin. Dah, sabios atu neng. Kang tidik mah. Mengbade gogoleran we, iya mah. Sabios atu. Supados raos kang tadi. Tawe mendingan repotkin. Sekedah anak tuh. Ketamu mah kedah meryugikeun. Supras ulah kapok. Nya, Kang Umar. Ratnasih bari ngareret ka Umar. Ngaglenyu mani semu kareut naker. Semuh, Neng. Ah, tadi mah dasar we. Nenengnya menit teu kaeng diangken. Umar ngahaminan. Kanca dangu, Husni nu tadi ngoreleng ka gigireun gedong. Lantaran nurek dipanggihanana teu nongol-nongol, manehna ngojengkang deui asup ka jero. Barang breh mireungeuh Ratnasih kasampak teh keur ngobrol jeung Teddy. Boguh we. Sajongjongan mah mani molotot. Untuna ti kagareket. Sarta peureupna mani buleud-buleud we nonjokeun dampaleungeuna. Ngebrehkeun kagemesan ka Teddy nu dianggapna geus wani-wani ngarebut beubeureuhna. Umar jeung Asnan nu harita keur main catur, radak areureun ngerasa hariwang mireungeuh polahna Husni harita. Alamat bakal aya kajadian nu teu beres. Maranehanana geus cukup nyahuun kana adat pangadatanna Husni. Eukeur mah babariana keur ngulit bawang katurug-turug deui. Mun ambek teh tara ieu make ijiran jeung ugeran. Janji sabeletakna kajen di mana kajen di meni. Dia nggak perlu mah, darbae geus taya nu dihiding atawa nu diragangan. Tapi rupana Ratnasih oge geus ngambe kana galagat. Sareret kumanehna katempo panon Husni mani ngagedur hurung. Ku kituna, ngagentak manehna ka dapur. Tapi nya eta, lain matak ngajadikeun pamepes pikeun Husni mah. Da eta we, samemehna ngajengka teh. Make nenggorkeun heula delekna ka Teddy. Ngabarengan imutna ngagelenyu nu kareueutna saamis madu. Mata karanjang naker geuning si Teddy mah nya.
Husni bari ngalengkahkeun sukuna nyampeurkeun korsi kosong nu aya di gigireun Asnan. Gek manehna diuk. Tapi ari panonna mah mureleng ka Teddy nu harita geus diuk dina bangku. Naon ari caritaan teh? Sok janji wae heuh Husni. Teddy bari muncereng. Asana teh. Disiar pisan picaritaeun nu teungeunah teh. Dadanya. Atur masak itu. Husni merongos. Teu. Teu masak kuring mah. Nah ngalakukeun naon kitu kuring teh? Hah? Pikir heula rek nyarita teh. Batur oge boga sungut. Teu saperti Husni diabur sakarepna. Mun-mun merenah ari nyarita teh. Teddy bener-bener ayeuna mah rek ngalawan. Goreng-goreng ge manehna teh murid Bang Simin Jago Tanjung. Aya hoja euy. Rek ngalawan ka si Husni. Husni bari jungweun nangtung tina diukna. Medengkreng pinuh ka wani, nguntup nguyup ka Teddy. Eta naon ari perlu mah? Teddy oge jung nangtung. Sayaga bisi Husni aya karepna nu teu hade. Lantaran mireng sikap naharita teu beda we ti ucing rek ngerontok beurit. Hus. Kumaha cenah ieu teh? Cik atuh cing baroa pikiran. Nah di mana cenah ieu teh, ha? Nah teu sieun ku Pasugani. Asnan gancang ngegebes ka nu keur ting padengkreng di jero imah. Heeh, ngasana teh bet. Ya labur teuing nafsu teh. Umar pipiluan ngawaleh kanu duaan. Keur kitu, Jol Pasugani ngaronghayap tas dicai. Seutik oge, teu boga sangkaan yen di jero imah teh aya nu keur patorong-torong rek ngadu kulit. Malah pokna kanu harita keur ngariung. Ah nya, tambah kesel mah. Mending oge ngabang berangkeun ku main catur. Dumeh mireungeuh papan catur nukeur dicanghareupan ku Asnan jeung ku Umar. Ari bus Pasugani ka jero. Ari rongheap teh Ratnasih nyampeurkeun. Pok nyarita ka Teddy. Pangeureskeun kompor Kang Teddy. Ngada teu daekeun hurung. Hah? Mangga, Neng. Teddy bari jung cengkat. Geus bae init nuturkeun Ratnasih ka dapur. Tereret-teret di kanu sejen. Tidak perlu diributkan. Naka sasa oge, malibikin. Lain babadna. Asnan ngegerendeng, berheg nyang harup di kana papan catur. Rek neruskan hanca. Teddy sanggesna air di dapur. Heg manehna alak ilik nempuan kompor. Tapi dua nana oge, kompor teh harurung. Tengah dak tesing. Begitu nak maneh nak ngareret karat nasi, minangkan amah nanyakan. Tadi mandarlah harus ngadat. Namun ayo nama saya gininya. Ratna bari ngarenyu, nutup ka Teddy. Ih, nyanuhun weh atuh. Teddy bari ngojengkang rek kaluar ti dapur. Tapi ngadat kargo, lantaran kadenge Ratna sih ngegerok lirih. Kang Teddy. Cenah, teu beda we ti nu ngagero. Aya naon deui, Neng? Teddy malik kan ngagero. Baturan Ratna atuh. Ih, mah enya atuh. Aya lalaki ngadon ngaheurinan di dapur. Teddy bari nyerenge. Saya teh ngabuturan Ratna atuh. Ih, kapan aya mah koki nu ngarencangan mah, Neng? Kang Teddy mah urang ka ditu atuh. Ratna bari nunjuk kaluar nuduhkeun tangkal camara nu ting jarumpluk parenek. Itu bapak bilih aya kaperjogian. Sok rese. Kalawan-wan terpisan, grok bae Ratna sih nyekel kana pigelang leungeun Teddy. Duruk-duruk bae setengah digusur dibawa kana jumplukan camara. Atuh Teddy geus teu bisa naon-naon deui. Iwal ti kapaksa nurutkeun. Gek duanana dariuk handapeun tangkal camara
ngarum puyuk hadep yara. Rahosnya Kang Ted jadi mah tiis. Ratna sih bari ngalendek kena tak-tak Teddy. Ah, kalau Kang Teddy mah haridang neng. Teddy bari ngaret kanu kernyang hei. Mirengah bubuden umatak urui teh. Lain deui matak nimbul kenting sariak kukurayun. Badana ngeredak ngelaper. Haneut hareuy heuna nukeur ngalende teh maninya serak karasana kana sakujur badan. Katamah kunyeleungsengna numadu kana irung. Ngajadikeun ngaguruhna sora nu ngadurugdug di jeroeun dadana. Harep aku ai Kang Teddy. Puguh sakiraos nangah hiliwir. Ratna sih bari tanggah. Meh bae paadu irung. Lamun Teddy tegancang ngabalieur mah. Semua neng. Mata karedang bayang yang. Ah. Sok marah rodel Kang Teddy mah. Ratna sih bari ngerangkulkan dua lengena kana punuk Teddy. Dan laras atau neng. Gira upami. Ninggal panona Kang Husni. Ninggal gendur hurung. Sanes mata karedang teteh. Teddy bari tungkul. Mireng buuk nu gomplok hideung meles nu ayeuna mah nyarande kana dadana. Manawi teh sanes ka dinya. Wios ah Kang Husni mah teu kapungkur oge. Upami dilayanan mah. Teu lipak maneh. Ratna sih bari tanggah. Tembong barasatna heherang panon matak paurnaker. Kang tadi oge da teh bentenna atuh sareng Kang Husni. Tadi nyaritana rada gugup. Mireng lelewa nu pinuh kudaya panangtang. Kang tadi mah benten deui. Pansami pada-pada Teddy tekebat nyaritana. Lantaran bibirna jadi ngadadak hese diengapkeunana. Tebeda we tinu dikonci. Sedang amakanana ngadadak jadi ngahegak bangun engap. Kancadang lamun harita katempun ku Husni. Be moal teu ngadadak bedah amarahna. Lantaran dihenteu-henteu oge tiheula mah Ratna sih teh lindeukna kamanehanana. Tapi ayeuna sanggeus aya Teddy. Pamolahna Ratna sih teh ngadadak robah. Lindeukna teh pindah ka Teddy. Malah leuwih-leuwih. Mana pantes lamun Husni ngabogaan rasa asa direbut beubeureuh. Kancadangu sadayana. Langit meded sakurilingna. Bentang-bentang sahiji oge eueuh nu tembong. Kalimpudan kumega kandel hideung ngadalingding mindingan langit. Tapi henteu ari curmah hujan. Kalah guludug we ting geleger nimbulkeun hareudang bayeung yang badan. Eukeur mah kota Jakarta teh geus memangna panas. Nya jadi matak nambah-nambah ngaheab nyongkab. Badan teh teu beda we tinu dikekeb. Pikeun nu ngabogaan maksud mah. Maksud nu teu hade tangtuna oge. Nu dina prakna bari mikabutuh ku poekna peuting. Nya teu beda we tinu asa kagunturan madu ka urugan menyan putih. Seperti pasugandi harita katut anak buahna. Manehna samana naker pating sulumun dinu poek. Di hiji tempat nu teu sakumajauhna ti komplek palabuhan. Nyang hareupan ngeplokna cai laut mangrupa lambak-lambak laleutik kasorot ku sinarna lampu ti palabuhan. Surungkuy
ukur tembong belegbegna. Di tengah laut aya nu nyurungkui ngadeukeutan ka sisi. Teu kadenge naon-naonana. Ukur ting kuciwekna cai laut kawas nu keur ditau. Beginila beki tembong jirimna. Si horeng hiji bargas lajuna ukur ngagunakeun pangwelah. Sanajan geus memang kitu carana, tapi pikeun pasugandi nu harita keur ngadago di sisi, teu burung we hatena ratug tutunggulan. Nah bener ieu teh nu keur didago-dago atawa lain. Malah sabalikna. Hiji perangkap nu pikeun ngabekuk ka manehanana. Nu matak. Sajeroning ngawaskeun teh, hatena teu wudu mani ngageter jeung sesebelakan. Sedeng napasna dipegeg. Mun bisa mah renghapna amekan teh kumanehna oge ulah nepi kabisa kadenge. Sabet keur kitu. Gerubug. Gigireun pasugani aya nu ngagerubug. Secara gerakan refleks pasugani rikat nyabut pestolna bari gancang malik. Hatena ngadadak ngalenyap reuwas nu lain dikieuna. Aya naon? Pokna bari ngamangkeun pestolna. Surana rada harosos. Aya nu nyoco, Pak. Umar nembalan. Rupana bae manehna dicocok kararangge. Sarengeh seuri mireungeuh nu kagareuwahkeun teh. Sok ngareuwas Umar mah. Bebe jaheula atuh rek ngagurubug teh. Ulah ngagetkeun batur. Pasugani ngawaleh. Da eta nu nyocona ngabongohan atuh Pak. Umar ngahehe deui hayang seuri tuh da. Moal nya aya nu reuwas kudu bebe jaheula. Kakarage pasugandi panenjona manco deui ka tengah laut. Korosak teh. Tukangeunana aya nu disada. Seblak. Ter. Jajantungna motah bari ngagentak malik. Pestolna nu masih keneh dicecekal diacungkeun ka tukang. Cacakan. Mun ti beurang mah piraku teu ebreh. Beungeutna pasugandi nu ngadadak sepak pias nahan kareuwas. Lalai Pak dina tatangkalan. Tedi bari ngaharewos. Sedang sungut nama ngarenyu nahan piseurieun. Mireungeuh peta polahna pasugandi. Asana teh borangan naker. Alah. Nah asana teh ku lobating dedengean. Pasugandi bari nyusutan kesangna tina lebah beheungna. Kuciwak, kuciwak. Sora pangwelah nyingraikeun cai beuki tetela. Ngentacan sidik bener. Nah ieu bargas teh. Nu kumanehna keur didago atawa lain. Masih keneh anggang. Turug-turug beleg-begna poek peuting sakitu kandalna. Cobi we atuh Pak, pasian isarah. Asna ngarewos. Ih, mangke heula. Bisi lain. Pasugandi masih keneh cangcaya. Keun sina manehanana nu mere isarah ka urang supaya teu ham-ham deui. Tekung sidila. Berasat, berasat. Tina bargas teh aya lampu nyorot ka darat. Tetela kode nu geus ditangtukeun. Atuh teu antah parah deui. Berasat deui we. Ku pasugani dibales ti darat. Geus karuhan kitu mah. Kakara pasugani sabatur-batur kaluar tina panyumputanana. Sedengken bargas beki ngadeketan. Kelebeng, tali dialungkeun ka darat. Terus ku Tedi, Asnan, sarta Umar. Tari teh ditarik. Geus adek, jrung-jleng. Nu tina bargas teh laluncatan ka darat. Tetela we, nuker didago-dago. Geus kitu mah. Teu tarangke deui. Tedi, Asnan, katut Umar, cucat ka jero bargas. Ngakutan sababara peti dikaluar-luarkeun dibantuan ku sababara urang anak buah bargas. Geus beres mah bargas init deui malibir bari mo poek. Atuh Tedi katut nuduaan
Terus ngakutan peti-peti dibawa tidinya, rek dimuatkan karena mobil nuker ditungguan ku Husni. Telila beres, celuk-celak sarerea karena mobil. Pasugani diukna diharep, ngarendeng jeng Husni nunyekal setir. Gerung-gerung mobil dihirupkan mesina, nusa terusna ngabelesur bari setengah mopoek. Ukur ngagunakan lampu letik, ulah ngatog teuing. Sakitu mah, pagaweanana teh lancar naker, sarta geus sababada kali kabenerana teh salamet. Kukitu teh mah, puguh diitung heula, henteu janji gapruk. Didagokeun para petugas keur meujehna paciweuh di widang sejen, nu leuwih mendesak urgensina. Sadatangna ka imah Pasugani, mun nu sejen mah marondok, tadi mah sanggesna nampa duit, terus bae pamitan ka Pasugani setengah maksa, lantaran melang kurika, nu tibeurang keneh ditinggalkeun cungelik di imah sorangan. Kabeneran, ari jol ka jalan, ari kurunyung beca kosong, atuh teu mata kese, terak bae tumpak muru ka imahna. Tapi lain deui tadi ngerasa rewasna, lantaran di imahna teh kadenge nu brug-breg kawas nuker galungan. Aduh, ningkah setan, najis deuleuh. Kajen modah rue, jeung tinimbang, beunang digada bahusia mah. Kadenge surarika neng trewelang, dituturkeun ku sora tinggal debrug. Ulah mau tarika, baheulan nusaha, nyai nau geger saha. Si Teddy mah moal mantok penting ieu mah. Kadenge sora lalaki nutayalian ti Om Jono. Aduh, kurang ajar si Jono, sugan hayang dipadaran ku aing. Teddy bari ngegentak luncat kana golodog, tapi barang nyurungkeun panto pageuh ditulakan ti jero. Geus kitu mah, dan tak parah deui, kuprak bae. Pantona diseundak satakerna, dorok-dok, brah bae rebah. Kajeleng manehna luncat ka jero. Puguh nu ditempatan teh ukur petak nu teu make kamar. Ukur dipindingan ku hordeng. Atuh jojol breh bae, katempo pamajikanana keur digugulung ku Om Jono. Teu beda we ti beurit nu keur digugulung ku Ucing. Kurang ajar si setan. Tersangka si tengah budi Ucing. Teddy bari ngakapruk nekuk punuk Om Jono. Cekuk. Rebna ngahancak carehamna. Kontan Om Jono ngegerung. Tebeda we tinu disamber gelap dadak-dadakan. Cekuk deh. Ika burungna dihancak. Kutung-tung sapatu. Kurempa. Blak bae Om Jono nangkarak. Tapi barang rek dijajak. Ngagentak Om Jono leungeuna meta newak dampal suku Teddy. Atuh, tanta parah deui. Ari karewek, ari terus bae ditotogkeun. Nu balukarna kapaksa Teddy kudu nangkarak. Meh bae ninggang karika nu masih keneh nangkarak bari hareugeun. Teddy. Rika ngagero lirih, bunga pacampur jeung reuwas. Maksudna mah rek ngarontok kanu jadi salaki nu harita keur kokosehan. Cicing Rika, urang warai si setan teh tuman. Teddy bari ngagentak ka gurinjal hudang. Memang karasa salahna. Teu pupuguh atuh nuker nangkarak teh make dijejek. Nya eta atuh bakating ku geus teu kuat nahan nafsu. Nu antukna ngaleungitkeun temah wadi. Nawani si lain teh kadewek tadi. Om Jono kalah kanangtang. Boga angkehan geus bisa ulin karate hasil diajarna anyar-anyar ieu. Teu wani kunaon deuleuh setan teh. Lalaki cara culuk modal sia mah ku dipodaran deuleuh. Kawas nu heueuh sia ngomong mah. Tapi buktina sia teh setan humar kayangan. Teddy mani ngahegak nahan amarah. Salah si lain tadi geus puguh si lain ge nyaho. Yen sirika teh nu dewek. Nah aku si Laing maka dikawin. Tegablek ka era si Laing teh. Ngadon leletak ka urut batur.
Om Jono nyakakak deui. Bari ucap-ucapanana menirungsep kadengena. Alah, bener siam ku dipodaran. Tadi bari nyebrutkan jurusna menang guguru tibang si Min jago Tanjung. Iya, paling-paling oge, nu bakal modar mah tadi. Om Jono rikat ngagilek, ngarawe leungeun Tedi nu bangbaraan. Bari jeung ngahayatkeun leungeun kencana. Nu dampalna geus meber we rek ngagampleng kana beuheung. Tapi Tedi cukup ringes. Najan manehna teu bisa. Tapi cukup manehna ngarti yen Om Jono teh ngagunakeun ulin karate. Ku kituna, ngagentak manehna narik deui leungeunna. Jlong luncat kagigireun Om Jono. Bari ngagunakeun leungeun kencana pikeun akis. Sedengkeun deungeun katuhuna geus manco nilep. Teu anta parah deui. Crot bae nyatok kana gada Om Jono. Nu tumerepna ka Om Jono ngadadak ngadangheak bari ngajaregjeng. Heuk deui. Leungeun kencana nu tadi rek digunakeun akis otomatis ayeuna mah jadi ngaheat ngagampleng kana carehamna. Kilak. Tadi malik bari terus ngasupkeun tuurna dipake ngabeset dada. Atuh, teu anta parah deui. Om Jono ngagerung nu ngadua kalian. Gebruk bae. Manehna ngabebengkang deui. Tapi sakitu ditoron teh. Kaitung kuat oge Om Jono teh. Ngagentak manehna hudang, jerejeg nangtung. Teu ngalobokeun pamola. Sabeut bae, ngaheumbatkeun panenggeulna. Tapi Tedi ngagentak nyerong. Nakis panenggeul bari ngalolepkeun badana. Hiu, keduk. Bareup kencana ngahancak kana dada. Dayak-dayak. Om Jono mundur, bari ngagerok lirih. Sugan teh, rek ngelawan deui. Naatu, gilek manehna malik, seak, kajeleng bae, luncat kaluar. Nu memangna panto imah teh, geus locot tina engselna. Tedi paparahna mah rek ngudag. Tapi Rika ngagentak ngageroan. Atu manehna ngan ukur nempo kaluar. Ngawaskeun Om Jono. Anu, saterusna ngebelecet, sarta ngereles. Kanu poek. Teu naon Rik? Tedi bari ngagentak nyampeurkeun ka Rika. Nu harita keur ngajengjen reuwaseun keneh. Henteu. Atuh maneh nyamplang nitindit hante. Teu kaburung runyung mah. Henteu. Kasebelan pisan si Jono. Teu sangka di Jakarta. Jeung naha cenah kawas nu geus nyahuan. Ini orang cicing di dia. Rika bari mereskeun buukna nu aut-autan urut tadi galungan. Yah, dasar pajingan we. Matana awas naker. Puguh, tadi terada telat. Tadi bari musiwal ngaluarkeun duit, sok dibikeun ka Rika. Geus kitu. Koleong manehna ka lawang, kop kana panto nu rebah teh dipasangkeun deui. Alusna we ngan ukur locot tina engselna. Geus dipaku deui mah. Beres we, teu sakara-kara. Sajroning gedak-gedok teh. Hatena mah tadi teh nyolok we ka Om Jono. Pangna nyahuan teh, puguh sasat di bejaan kumanehanana. Oge ras inget kana kalakuanana tadi di imahna Pasugani. Keur waktu paduduaan jeung Ratnasih. Nabet ayeuna kontan pisan wawalesna. Pamajikan rek dikoromeo ku batur. Kumuloh teh kitu ieu teh. Tedi ngagerentes di jero hatena. Alusna teh. Babaturanana nu imahna ngan ukur kahalangan ku bilik. Keur areuweuh. Keur nyaraba ka kolotna. Kanu sejen atuh rada anggang. Nu matak saurang oge taya nu nyahuan. Beuh. Lamun nyarahun mah, piraku tegempurna, ulah-ulah, matak cucew, jadi carita sapapanjang nak. Kanca dangu sadayana. Isukna. Sapoe eta mah Tedi teu ka mana-mana.
lantaran boga maksud nu tangtu. Atena kekeh. Ngenek-ngenek ka Om Jono. Sedengkeun maneh na nyaho. Yen dina peuting engke teh Om Jono sabaturna rek narima barang-barang panyelundupan. Teng. Manehna mikir. Kumaha akalna sangkan bisa newak Om Jono pikeun mulangkeun ka nyerina. Petingna sakitu dihulag ku Rika. Manehna tetep we maksa. Kenceling init mimitina mah kana beca. Barang kira-kira geus meh anjog kapal bah komplek palabuhan, manehna menta eureun. Sarta sanggeusna beca balik deui ka jalan urut tadi, manehna terus ngagirig leumpang muru ka tempat nu memang geus maranti sok dipake panghadangan ku Om Jono. Kuliwat, manehna ka tukangeun tatangkalan. Breh, nuker ngariung. Tatela, Om Jono sabaturna. Masalah, keur ngadaragoan barang-barang ti kapal nu biasana diangkut ku bargas saperti manehna peuting kamari. Sabot manehna keur mikir-mikir. Kumacarana pikeun ngayakeun baritungan ka Om Jono. Da dihagal di Taragal mah, manehna pasti moal kuat. Puguh itu mah sakitu rempegna. Oge, ulah-ulah jeung rangeteng deuh pakarangna. Juringkang tibeulah kencayeunana rada anggang, aya nu ngajuringkang. Gancang ku tedi direret. Tapi teu tembong deui, ari lain beleg-begna peuting nu ngadingding. Ngahalangan deudeuleuan mah. Kanca dangu sadayana. Teddy terus ngahep-hep. Awakna ngeleper sarta angena ratug nulain lumayan. Ariras kanu ngajuringkang bieu. Tetela jelema kawas nuker ngintip-ngintip seperti manehanana. Moalnya make misahkeun maneh didinya ari baturna keneh mah. Teu boga sangkaan ka polisi. Tapi naha katempona ukur saurang. Jeung piraku deui bet teu buru-buru ngayakeun tindakan. Padahal Om Jono sabaturna harita keur ngumpul ngariung, tinggal karewek we newakan. Tapi bisa jadi polisi kawasna bae ngadaguan heula bargas nu nganteurkeun barang-barang sulundupan. Beuh. Anak ieu mah bakal cilaka aing teh. Teddy ngagerentes di jero hatena. Awakna beuki ngadeg-deg sarta angena beuki ratug tutunggulan. Jajantungna motah. Sabot keur kitu. Barasat, barasat. Senter di tengah laut nu ditujukeun ka darat. Barasat deui, ku Om Jono dibales. Si horeng teh, batre tina bargas nu harita keur maju ka daratkeun. Tembong, Om Jono sabaturna tarurun ka sisi basisir, pikeun mapag nu rek datang. Teddy nu harita tetep keur ngadadempes. Tungtungna jadi ngarasa bingung, kumaha nyapilakuan. Degeus tangtu, Om Jono teh ari geus bebeunangan mah tangtu bakal arindit deui ti dinya. Sedeng manehanana pangna datang ka dinya teh kapan aya maksudna ka Om Jono. Tapi mun harita manehna ngayakeun tindakan sarua we jeung sosoroh andon peso atawa oray nyampeurkeun panggebug. Paling-paling oge manehanana nu bakal ngajolor pada ngagarbugan. Ogo, keur waktu tadi mah. Manehangkeut naker. Mun kapanggih teh moal asa-asa deui. Rek cedak bae ditindak. Ku kitu teh mah. Lantaran ukur kajurung ku nafsu. Kabawa ku amarah nu muntab-muntab. Ari ayeuna karasa. Yen datang na kadinya teh. Taya paedah na saeutik oge. Ingat deh ka polisi. Ter, jajantungna beki motah. Sajungjungeun manehna rek nyingkah deui ti dinya. Sieun kabawud katangkep. Bisi nu ngajuringkang tadi teh bener polisi nu keur ngintip. Tapi manehna ngadadak ngarempod sarta beuki ngadadempes
lantaran nu tadi ngajuringkang teh tembong deui. Didinya kene di tempat nak ngan tesi di jungkereng nak. Lantaran kecida poek nak. Kukitu nak. Terus baik maneh nak ada dempes. Sedeng kesang nak karasa ngorolok tina tonggong. Rek maneh nak kalbah Jono. Tembong bargas teh geus kasisi. Barang-barang di petian geus mimiti diangkut di jero bargas. Nak atuh. Prit. Kadenge piriwit disada. Dor, dor, dor. Disusul ku suara pistol. Dor. Syeng. Nyerepet teu jauh tina ceuli tadi. Atuh bruk bae manehna tiarap. Bari hatena beuki ratug sarta ting sareblak. Mata kreuasna teh. Kadenge palebah nu ngajuringkang tadi aya sora nu gedebru kawas-kawas nu labuh. Atuh ngadadak kaayaan di dinya teh jadi ribut. Aduh kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yuhanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.